pasti juga. Itu. Jadi kalau itu nggak bisa dipungkiri itu. Jadi kalau mengharapkan retribusi dari Alhamdulillah pemirsa sadaya, ayeuna pribados parantos dugi ka pantai terbaya Kabupaten Tanggamus. Tuh paeh ditu di pangkeureun pribados, pantai anu katingal hejo, paeh ditu aya pulau-pulau, atau di pangkeureun pribados ya aya batu-batu. Tah ieu teh pantai terbaya teh salah sawios tempat wisata anu unggulan di Kabupaten Tanggamus. Pemirsa sadaya, urang milari manawi aya wisatawan, urang taroskeun kumaha tah di pantai teh, urang tingali heula ayeuna urang ngintip, yuk ngiring ka abdi yuk. Pemirsa sadaya, kalerasan pareh ditu aya wisatawan, urang maos lah ka ditu gerayu. Sampurasun Ibu. Rampes. Punten bilih henteu ka abotan pirbados ti Tra Formas TV. Bade nyuhunkeun waktosna ka wawancara tiasa nya Ibu. Mangga. Sareng Ibu saha? Sareng Bu Halimah. Ibu ti mana ya Ibu? Ti Lampung Tengah. Oh, di Lampung Tengah. Namanya ke pantai terbaik ya? Neta namean itu. Kumaha tah kinten-kintena di pantai ya kaya anak? Tah, nyeta itu ayah kaluwihan di pantai terbaik teh. Ari pantai-pantai nusanes masuk ayah hamparan pasir bodas gening. Iya mah batu. Tak iya anu kudu ku urang dikembangkan ya. Komo ku masyarakat Tanggamus mah gitu. Ya teh jadikeun ikon gitu. Janten ieu mah sanes pantai pasir putih, tapi pantai batu. Pantai naon atuh ieu teh? Pantai batu ye. Oh, tah mohon. Tah kinten-kinten naon tah anu kakiranganana fasilitas atanapi naon tah anu karaos ku ibu di dieu? Tah ieu teh sigana teh masih kene alami pisan, teu acan tersentuh ku tangan-tangan kreatifnya, tangan-tangan terampil, jadi teh sampah masih alami pisan ieu teh make jeung aya anu ngala kalapa sagala eta nu mesek kalapa tah kitu jeung ieu can teratur lah kitu, tapi bener-bener upami kapayun ieu aya perhatesan boh ti pihak pemerintah boh ti pihak swasta kitu sigana ieu bakal jadi ieu pisan ieu jadi tujuan wisata pisan kanggo Tanggamus teh kitu. Ya pertarusan anu pamongkas Ibu kinten-kinten naon tah kangge kapanuyuna harepan ti wisatawan utamina mati anu tararebih tah kinten-kintenna kedah kumaha tadi dia teh tah ieu teh
kedahna boh pihak swasta maupun pemerintah ieu teh bener-bener kedah dikelola supados aya wisatawan-wisatawan dalam negeri, luar negeri. Alhamdulillah malah pamuka payun ti luar negeri oge tiasa datang ka dieu. Daya teh merupakan aset kitu kanggo tangga muste kitu. Hatur nuhun Ibu Halimah ti Lampung Tengah ibunya. Mohon ieu sareng bapana. Oh mohon itu wilujeng berdarmawisoto darmawisata di Pantai Terbaya. Mangga permios, assalamualaikum.